Nugelat di Tatar Sunda muga nyebarkeun wawahi amit ampunnya para lun akuna kabudut Gusti Maha Suci jebarna kapal leluhur Samudera Agung ka Ibu Agung Karama Agung ka Ibu anu teu munjaran Karama anu teu munggaran deulesna ka Ibu Rama nu jadi cukang lantaran urang gelar di pawenangan lageun sadaya-daya sasaji sapurati nangapis sari namparasa pangasih ibu pertiwi bumi ageng bumi alit cilokaning kusa negeri kami kamanusa nusa rasa nusa saji titis waris nusa jati jadi uga nunatrak dina waruga gumulung jadi sumsum jadi balung jadi bangal pangawasa sumujud kanuma agung semembah kanuma kawasa atuh dipilih kacapi jeung celempung kacapi ngajak udang celempung ngajak nyaring sangkan udang alam rasana sangkan nyaring ngarampikina salawasna ngagem kaeling dijajab urajak pamunah ngaramapah di alampah nutu maninah dibuat kusa sajen sangkan saajen saaji sapangarti jadi budi tata titi turti turnas titi gesan nyanting kaya pangawasa Gusti dina salira sajati kuring nyangakeun sekar pangirim satur kabuyutan oke ka para tutunggul nu ngadeg dina batu nunggal tepat tepungna kuring jeung nu katupan tepat tepungna kuring jeung nu acan kasoran tepat tepungna kuring jeung kurungan pacet pageuh dina lalakon diri anu cager dina pangarti anu pinter dina adat anu bener sangkan pinangih tunggu rahayu bagja waluya negeri walagi negeri sampurna rahayu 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 sadayana rahayu kesaning Gusti Tanjung Sari Tanjungkeun Sari Sarina Kota Sumedang Masieuk Gunung Kalembi Paranti Kuring Ngarembing Cipeles Caina tarik kajurus dan teu polos tapomas katingan jasa sacandran Kota Sumedang Sumedang binudang ngiang wawangi sengit nyambuang gunung puyuh anu liuk daya luhur tilas nyingkur anjuang katinggal perang tokernya ngarang-rangan sok paur narutus arus alias karajang arang hana nguni hana mangke tan hana nguni tan hana mangke hana nguni hana mangke tan hana nguni tan hana mangke ayama ayeuna ayanu baheula ayama ayeuna ayanu baheula hana tunggak hana watang tan hana tunggak tan hana watang ayama tungguna ayanu tatangna ayama tungguna ayanu tatangna Gunung Galunggung kapungkur Gunung Sumedang katunjang Telaga Sokawayana rangecik di tengah leuweung ulah gundung kuli sungkun ulah sungkan kuli tean tarima raga wayana ngancik di nagara Geugung Gunung Tangkuban Parahu nganggu pergi kaki wari sasakala nu bahuna sanguriang kaberangan sanggup mendak jika gunung nu anggeus ngan sapeting cidra dina Subaya teu tulus lalajaran Gunung Gede Siganunande nandean kabadan abdi Gunung Pangrango ngajogok ngacosan abdi rek wangsul di pangbaraan kebom mulih pakandangan nyamuncang rakyat kapukan terkeun ka pajajaran pun tabekun sampurasun kacapi naga maung kacapi maung ngadugal nuruyung dikeun padunggung
padungdung hidayah agung nurutus ilmu nuluku buku maung mengalikung sora maung ngagaul nafsu maung ngabendung lempeuh ku kanyaan indung lempeuh ku papayung agung pun sejak nasepkeun tri tunggal Purbawi Sesa malah mandal nandeskeun silip siloka nyaah ka asih geudeuh kasasara indung tunggu rahayu bapa tangkal raja